Speaker naon euy? Ah, bahaya ieu mah. Egi sia keur naon? Hah? Sia naon aing keur nyebaran tanaman. Ai sia teu jelas atuh sugan aing teh ngaloco gitu. Sia nu teu jelas ya. Anjing. Eh, saya jero euy. Aduh, anjing teu kuat euy. Aduh, anjing. Anjing nah bisa. Kok aing mah bese. Naon maneh ka cai? Euy, ka cai bi sugan teh jelemaan euy. Anjing. Nah, si aing mah euy. Anjay. Bos, naon tadi diperhatikan sih kan balung gitu. Bet bingung euy urang teh mikiran kembang bet euy. Kembang, kembang naon bos euy? Kembang desa bet. Wah, hayang atuh bos euy. Maneh hayang? Hayang atuh komo. Ngan hanyakal bet. Nyakalna? Janda. Kebae lah janda ge. Keukeuh maneh hayang janda? Bae, ngan bolong jandana. What? Aing ngaran janda mah kabeh ge bolong bos beda dari maksud. Asli. Asli. Di mana enak? Tah eta bet. Sama bos atuh kembang janda bolong atuh. Heuh nya teh aing teh mikiran eta kembang janda bolong. Sugan teh awe. Jelas. Kacau euy, orderan areuh pisan ieu. Bos. Kunaon cenah? Tah, mumpung ngulang-ngulang loba pikiran aing cai lah. Euy. Bruh. Anjay.